Ngaruat. Ngaruat. Ngaruat teh naon sih? Ngaruat. Teu tong nanyakeun ka aing ieu teh aya anu aya nu ngajawab mah sia teh. Ini galak teh. Oh, ieu mah si cepot. Heeh. Gambarna. Heeh. Ieu. Oh, ieu mah da bangsa Abah almarhum Abah Asep. Abah Asep. Oh. Asep Sunan dan Sunaria. Heeh. Apa ya kurang mah? Mah ieu teh aya Abah Asep. Apa Asep Sunan dan Sunaria ya? Ayo kan diri. Aduh ayah anu. Ah, mau pengawur di mana? Iya. Emang kemana gitu? Oh ini di botol ini. Botol. Udah sakit tuh. Ya, dah emak. Mana-mana ngomong. Anjir. Mau nganggur gimana? Aduh itu sekarang jual sawah di mana sih ya? Gamelan dijual warang sama. Udah sok ngawiran ke. Kita namun iya nya bisi apa tawinya apa sebenarnya mah iya teh dalang goben oke goben Sateh, buset. Lu di Karawang saya mendingan. Dalang edan, di Karawang, mata sok edan wae. Edan soten keur ngalah duit. Mah? Edan soten keur ngalah duit. Mau, gue cepi alaan gitu gue siap. Lo maksudnya dibayar gitu. Bayar pusaha, sama ngayar sih harus ini. Oh, ya. Yo. Yo, kebayang. Yo, teh, anak-anak. Nah, coba. Ma Ijem almarhum. Tong jeung kangiran mah. Dikeun baheula maeunya masuk ngalaguin. Paingan. Atuh paingan tetapi ieu disangkeun mati. Sakarang geus diigalan urang. Sok ya, urang anu gendang mah maneh ngigelna. Oh. Urang anu gendang maneh ngigel. Gendang naon? Gendang mah gendang nyaan gendang bahan baheula. Sok. Bapak, sing bener tuh. Ora tuh. Bapak, bulak banting ke. Bulak banget. Bapak. Sebulu. Mati iya tuh, bapak gitu. Alus mana ini? Sok. Bapak, tulak banting ke. Nah, tulaknya dibanting ke, kok maaf ya? Bapak, tulak banting ke. Lapor, bantang, tulak banting ke. Bapak. Kok lama kemakan siapa? Ya, saya. Bantang, tulak banting ke. Bapak. Sih, ya, cintin lo batuk, lo bahutan siapa tuh? Dari khas Karawang begitu bahasana, beras genderong. Masih ya. Bampang, tulak banting ke. Kisar. Ya, kisar aku mah. So, bampang. Oh, kisar. Bampang, tulak banting ke. Kisar. Mundur. Bapak, cepat. Bapak, tulak batikan. Kisar. Mundur. Maju. Jaipong, letup. Astagfirullah. Isi kabur sekrup.
lain ini ngomong-ngomong kan mati tambayan arwah mandiri hajat ku naon buat disebut sebut ngaran taman kiri harja kawin deh sabana mah yang nyaho tong wakal taman kiri harjana weh urang cek nyaho pencet nyaho cek apal urang rek nanyakeun ka ahli mah ahlina atawa ka anu aya nu apaleun oh kitu an baleun udah Dadan Suhenar Sumana Sumaria Dadan Suhenar udah Dadan Suhenar Sumaria Sumana Sumaria ayo itu mau bertekok Dadan Sumaria aduh bertekok Sumana Dadan Sumaria Dadan Sumanda Dadan Sumaria usupados apa ulang teh naon kiri harja teh ngaranan naon kiri teh eta teh naon tong siga siap teh ayana mimiti ayana kumaha eta si anak kadieu geura sumeneh sip sopan naha tuh alhamdulillah rabbil alamin iya oh nya pidato atas sama keluarga sumeneh Oh, apa? Kita bisa main ke? Hehehe. Lain. Kalau saya kadang, Oh, kacil langsing. Coba mana? Asalnya bisa kita pun. Cek. Coba, sama bila Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bikadratillah. Bihirodatillah. Bifadlillah wa birahmatillah. Bihidnillah. Puji sinaran syukur atas tetap kagungan Allah kuasa sareng panguasa Allah Subhanahu wa taala urang teh sangariung mungkulung di luhur panggung bengkok karonyep di balondongan dina haflah mubarokah ieu tabinga sareng kabagja sungkuring pami dibandingkeun sareng gunung Himalaya masih kena gede gunung Himalaya amar sate gede kena kabunga gitu bingah amar wata suta bingah kagiri-giri lamun cek bahasa dalam abis nangis kenapa anggota dewa naon atau anu kedah diucapkan salianti syukur Allah Subhanahu wa ta'ala khususnya oke anu paling utama ngatur seun nuhun kapal sana Bapak Debi Mulyadi anu parantos ngangkat ieu nami Giri Harja janten nami Taman Giri Harja simkuring nyawitan nguping asal bae pamindepat demi Allah manya ciri asli pak cacak itu tepi di kampungna di lemburna kabupaten Gebenten Kabupaten Purwakarta Giri Harja aya di Kabupaten Bandung tapi luar biasa ayeuna nami Giri Harja aya di kabadigeun janten nami Taman Giri Harja ieu teu leupas tina jasa Abah seharusnya Pak Upami bari jujur abdi teu ka ayeuna teu tiasa ningal foto Abah margi kalintang nya ageung pisan jasana ka mesin kuring khususna umumna ka pawayangan di Tatar Jawa Barat nami Giri Harja saleresna ieu di Bantun kapungkur ku pun aki Abah Sunaria nyaeta nami kampung ngawetan
Abah Sunarya ngalika eta wewengkon ngawitaman ti Manahang katangga geura harja ayeuna janten ngalika dinya ngabapakan taun 65 kirang langkung taun 60-an Abah Sunarya nganamian eta wewengkon anu tajam aya nami nyaeta Giri Harja. Hari Giri hartosna teh gunung, harja sejahtera atanapi subur makmur beunghar Giri gunung nganung hartos mudah-mudahan janten cukang lantaran para seniman anu aya di Giri Harja nyata kang ngaronyakeun dina widangna nyata wayang golek. Alhamdulillah tinggal wetan pun aki dugi kapate tanana Giri Harja 2, Giri Harja 3, Giri Harja 4, Giri Harja 5, Giri Harja 6, dugi ka singkuring, dugi ka putu-putuna. Alhamdulillah dugi ka danget ayeuna Giri Harja masih kena eksis nyata dina ngamulai atanapi ngembangkeun ieu seni wayang golek anu tanda bene wayang golek parantos diakui ku budaya internasional atanapi ku PBB ku UNESCO salaku warisan budaya internasional. Kabinga ayeuna katami deui ku pangarsa Bapak Haji Dedi Giri Harja janten geun taman di dieu. Mudah-mudahan kasayan Bapak Dedi cing janten jaminan di yeumil akhir. Amin. Gaya taman Giri Harja cing tiasa kapayuna janten mangpaat kanggo sadayana. Amin. Khususna kanggo widang pawayangan umumna kanggo sadayana. Da luas geuning pawayangan teh sanes ngan ukur sepuh wayang ngumpul tapi pawayangan luas luar biasa margi disebut wayang teh teater total jadi berbagai seni ayat dina pawayangan. Sakali di atur sewun nuhun ketika bengahan simkuring salah kuwa wakil ti keluarga besar Giri Harja kapangarsa Bapak Haji Dedi Mulyadi tetiasa malikin budi simkuring mengadua mudah-mudahan Bapak Dedi panjang umurna ditetapkan ayna rohmat secara betul Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu panginten beri langkung sahur bahaya carik bikin jubur sahur tersenat atleta abuntan wabir topik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.